Oh, Apa? Naon? Tapi bagus. Tapi Heeh, asa kuduna eh asa kuduna mah datang kabeh ngarona teh. Ayeuna kan aya urang duaan. Hah? Ah, dina jadwal aya genepanana aya ruangan duaan kumaha ieu po? Hah? Baju. Apan aing ge make ari baju mah. Make baju. Hah? Make baju urang mah. Baju. Hah? Baju, baju. Ah, namanya saridu tuh make sepatu segala rupa. Hah? Tuh, jeung bau. Hah? Jadi baju baju. Hah? Naon? Tapi tapi. Apa? Oh, Apa? Opat, opatan. Eh, nya cek urang oge kabeh aya. Aya nu datang ka urang duaan. Ngan aya Baju apa? Obet. Ah, eueuh eta mah geus pindah. Obet mah geus pindah ke Bogor. Heeh, geus ngabanar ayeuna mah. Ngabanar sapu. Heeh. Ada mah diganti si Obet. Hah? Tapi. Rek kopi kumaha? Kopi eueuh. Tapi. Eueuh, kopina ge eueuh. Hah? Udud hayang, iya hayang udud eueuh. Hah? Abu. Adiknya. Heeh, eueuh nanaon. Wayahna, hah? Heeh, ingat apa? Apaan anaknya bagan si Obin? Hah? Bagan si Obin. Tah, engke si Obin datang. Tapi wah, nyumput heula. Hah? Si eta mah sok sagala digubug. Oh, sagala. Sagala gubug, heuh, sagala gubug. Heuh. Hah? Naon? Hah? Wah, budug, budug. Hah? Naon? Bagas siur, nempo. Oh, ah. Hah? Oh, sok atuh mari, cek mah jadi pencetan. Hah? Siur. Wes, geus tagor? Hah? Dia mari sia teh tagor? Hah? Ayo. Oh, oh. Hah? Bah, si Obin sok datang ka dieu. Heeh. Si Obin. Heeh. Heeh, urang nyumput. Hah? Antep cenah sorangan orang heuh. Ayo. Ayo. Ayo nyumput ya. Mana euy? Malam ayeuna mah euy ngarona teh asa gara hate. Yang asa pupuringkakan wae. Ah. Urang ka pos ajaran teang ah. Ka pos teang. Siga eueuh sasaha di pos ge ah. Ah bae ah urang ngopi bari nungguan batur ah. Bener cek baturnya mun pamajikan masakna segala ngeunah. Ngeunah sagalana ge bener euy. Nah, sampai restes kieu. Nuhun sayang ah. Wah sasaha jadi kunci keneh ieu. Eh, teu dikunci anjing saha lah di ka dieu ieu mah. Hei. Ah, oh sasaha ah, urang dagoan aya bari ngopi ah. Sekali bawa tuh kakang mah ah ngaranna wayah kieu tuh ah. Ah. Nepi ieu mah ka jam 7 isuk-isuk ieu ngarona teh. Bahakaneun kieu mah ah. Mudah-mudahan eueuh nu kadari ieu wareg urang kita isuk-isuk ya. Sayang ngerane heula deui ya, santai ya. Belum 2 menit ah. Kayak kedeung deh ah, minum kopi ah. Bener sategeran hate nepi ka dieu ge euy. Sapupuringkakan wae bulu ieu ieu bulu puruk ya. Asa kumaha nya malam ayeuna mah. Kamarana ieu sasarina sok aya si Abah ya jeung si Beupuh. Asa gedeung dah minum kopi ah. Ah mending ayeuna mi. Ah engke ah. Muringkak pisan ah, lemparkeun ka nu kopi ah. Udah itu kenalan ku si istri teh ah. Buka istri. Ricing sih ah. Ah, aduh, aduh. Di mana ieu nih? Ah, murah aku tuh bayang ah, tetep bae bae ah. Yuk, euy. Aduh. Wadim, kalau bikin muringkak ya. Dahil ya. Astagfirullahaladzim. Becakan aing kudu jajampean nih make lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasuntu. Aing kasih maku sia si, sia kasih maku aing. Aing kasih maku nu nagih. Ding, kasiheuneun euy kumaha ieu euy. Ah beuki pupuringkakan. Ah. Ah. Oh, batur. Ah, eta lampu, eta lampu. Allahu Akbar. Oh, ya Robin. Hari mah euy bakal aya sesuatu aura-aura ieu merinding sebelah dieu wae ya. Aduh, lampu hureup. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jurik, ih, jurik. Aduh. Ih, jurik. Ki. Geus, geus, geus buka, buka. Buka, ayo Allah. Udud. Huh. Geus. Geus itu opian loba. Ayo udud. Bensin, siap bensin. Bensin. Hah? Bensin. Nanya saya nggak rokok ku beunyer. Bensin. Kata jemping. Nah, saya mah kata jemping ke aing bensin. Iya, iya. Hah? Pas atuh mah hurung kieu mah. Teng. Oh. Hah? Ah, itu aduh. Ini keburu datang batu. Ngopi ah, ngopi lah. Apa apa? Wah. Apa? Menang ngulug. Menang ngulug. Apa? Hah? Oh, desa asa kabeh oge. Hah? Hah? Naon? Ganti atuh ganti, ganti ku ieu ku naon? Ku mandoan. Ku mandoan. Heeh, mandoan teh tembe anu make tarigu sia teh. Heeh. Nambah jeung yang tempe guling. Ono yang tempe guling. Heeh. Iki atuh. Heeh. Ya, lah. Ah, bang, ha. Hah? Tempe. Hah? Sarua, sok hakan, ah. Naon? Wah. Kabur ka dieu. Kabur ka dieu. Wah, wah, wah. Coba, coba, coba kali. Aduh. Ayo, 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 oh, jadi oh, nyawa ini apik sama. Eh, nama ini apik. Ayo, ayo. Astagfirullahaladzim. Amit amit sama bayi. Kudu bebeja ieu mah ka RT. Ah, anjing. Ka RT ah. Ka RT ah. T, T. Kunaon si Obin itu? Jiga nu meunang kareuwas kitu. Wah, urang sampeurkeun. Kunaon si Obin itu ah. Naon maneh? Hah? Naon aya naon? Aya nu Anter, anter ayo, anter ka RT. Hayu, hayu atuh. Ya kunaon maneh ieu? Itu aya jurang. Mana jalan ka mana? Moal leueur labuh. Aduh aing. Bakal aya we ke RT. Aya. Si ini serem, pokoknya mah serem. Aya tamu berah. Aya serem, serem pokoknya. Aduh. Ya. Hayu, hayu burat urang teh. Aya aya moal. Aya. Sareng mana? Alah. Assalamualaikum Pak RT. Eh, naon? Om. Assalamualaikum Pak RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak RT. Pak RT. Aduh, aduh, hampura Pak RT. Naon naon ada sareng kieu. Naon? Di pos aya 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 jurig. Di mana? Di pos. Wah, asli kuat urang mah keur diuk ieu. Eh, urang mah ka dieu. Dilihat euweuh sekali pas deui sekali dilihat aya jurig. Aslina eta aslina. Aslina ciga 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 Doraemon. Masih teh wanian sih masih bisa silat lawan atuh. Iya, ieu ti Banten ieu teu ngaruh, ieu sieun. Asli. Kumaha Ayo teh ayo, teh tamu deh. Di mana posnya teh orang teh? Ayo tuh. Ayo. Teh tonggo bos nama. Aslina. Daya tamu jangan ngariweuhkeun bisa Ah, lu. eta mun we cenah ngarona. Ayo panggil bantuan ngiring. Siap, siap ayo. Ah, aduh teu lah sieun lah. Apaan? Siapa? Sok sok. Paling mana? Hah, aing mah aslina aja euy. Jeung senter deui jeung paroek Oh, di iya pos. ngariweuhkeun aing tamu teh. Ah, aing serem. Di bawah mana? Di pos, di pos, Kata tukangan kacamata pos. lah ya. Sok. Tukangan pos Pak RT aslina. Aduh, Saya ya wae nya. Ah, Sok. hah? Prajurit bisa ngaleungit urang dikepung. Moal ya ya. Oh, iya, iya. Di Garut. Di Garut Banten. Bener. Ah. Ayo orang serem tuh mah. Jeung bapak ge sereman bapak. Astagfirullahaladzim. Ya mau ngahina teh. Ngahina teh. Ngapain? Mantap. Maaf ah. Apa? Mantap, enak. Ya, si Robin kabur. Jadi orang kabur. Udah daya tuh. Kopi. Banyak. Sosok atuh di mana sosok atuh? Di mana sok-sok gancangan Di pos, di pos. Sok di mana sok-sok riweuh teh? Di mana sok-sok? Di ditu. Eueuh eueuh jurig. Asli kok terawih. Sosok jurig naon? Jurig bukan mah. Sieun ah. Moal sosok. Ayo. Lah apa? Terus gesok. Mana? Hilang cara kieu. Tadi teh eueuh, zaman kiwari mah eueuh jurig. Eueuh, zaman modern. Lampu cara kieu mana ieu jurigna? Mana jurigna? Asli, tadi urang keur diuk di dieu keur ngopi. Tah belah dieu teh. Ngopi nah, ngopi teh. Tuh, ini ngopi. Aya oge jurig bungkeuleukkan. Keur diuk. Mana mimiti, mimiti kena ceurik. Oh, terus di eueuh eueuh naon? Pas kedua kalian, jika barongsai kita. Ngimpi meureun, ngimpi. Kuntilanak kita. Iya teh. Bukan we rong wig-wig. Oh, mana? Oh, emang gitu sorangan doang. Sorangan. Eh si Gilang ieu pan pengen ronda. Pan di ditu tadi. Eta urang kontrol, kontrol. Mana teh? Ngopi-ngopi teh mana ngopi? Ya Allah, mana opieunana? Ah, baku jurig meureun. Mana jurig boki ngopi kiripik. Mulai dari pieun mah tuh mana kiripik urang meunang ngagoreng. Iya busa, busa tuh. Mana kopina eueuh, kopina oge. Oh, bang ke RT kok gitu ke tamu ieu mah. Oh, kopi urang menang nginyu eueuh. Mana oh kopi sia mah? Oh, bo, ngimpi kemarin paling oge, ngimpi ah. Dakar ke jam 11. Ngimpi sama Pak RT paling oge ah. Geus nguriling can, geus nguriling. Ah, tang karek ka dieu karek karek nginyu kopi geus. Wah, itu orang pecakan orang nguriling. Bagi tugas, bagi tugas nguriling. Apalanya Nanyakeun bagian ronda teh si Peupeih jeung Abah. Mata si Abah sok heureuy ieu mah si Peupeih. Ah, bisa jadi. Jiga nama. Erek nguriling, urang nguriling, urang nguriling. Jangan Pak RT orang bahasa minggu kamari ge. Urang mau opi kieu sarua eueuh beak deui beak deui. Oh, berarti kan si Abah deh heureuy. Abah, Si Abah heureuy. Nya di si Abah nya. Heureuyan. Oh, si Abah nama. Si Abah ayo mah. Kontrol teangan ieu. Kontrol teangan. Oh, jadwal si Abah. Heuh, hayu hayu. Oh, sok ke sana. Hayu. Bang teangan ayo. Urang ka dieu nah. Heeh, sok ka dieu neangan. Sok. Urang masuk sieun. Urang masuk. Sok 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 sieun lain si Abah sieun jurig asli si Abah. Jurig mah geus geus tarenang di alam dunia ge. Nah, alam dunia kumaha jurig? Alam naon atuh? Alam goib anjing. Oh, alam goib salah. Jangkung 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 bolohot. Bolohot terakhir. Lain urang mah yang nanyakeun heula jurig beuki kiripik. Teuing sugan eta. Apa tadi urang teh bakal kiripik. Bukan maneh sorangan tadi. Mun bener si Abah mah durakanya tol si Abah. Wah, sekali. Heeh. Heeh. Eta. Ciga jurig teh. Goblok kiripik beak nu aing. Bener rokok urang mawa sakitu tak keur ieu di atas ieu. Eh nu itu ka mana nu dikepung itu sih. Heeh. Heeh. Budak kemana nih yang Mana ngepungna nya budak teh. Cigana mah kapanggih ieu. Dia cicing. Cicing jempe, jempe. Urang si Abah kolot. Eta kolot-kolot pedegong gitu mah. Corona ieu mah. Ampun, teu ingsap-ingsap eta. Mineng. Ah, geus urang bere pelajaran ayeuna mah. Hayu tuman. Urang botakan sirahna. Kolot-kolot. Heeh, hayu urang dugulan. Bener, urang maneh. Urang maneh jadi opi loba rokok. Opi. Bingung euy, euy, aing. Kopi euy. Ah. Ah, Urang keur waktu naon. Cepol sih. Asa di Tuman mau nanti di situ berangkakan. Aduh. Aduh. Aduh, ieu geuningan tah. Beunang ieu jurig. Iya, Buka, buka, buka eta buka sa. Ya. Maneh. Ieu mah. Asing abah tong abang ya abah teh sekolot abah teh. Oh, aku abang geus 4 poin tengah dari keripik. Kudu mere contoh nu bener ka budak ngora. Pak keripik 4 karung kali kan. Aduh. Ayam, ayam 4 poin apa? Hah? Ieu beak itu kumaha? Ah ya ngopi apa minuman apa? Ini naon alasanana abah nyanak Ieu teh warung kudu jeung keripik naon alasanana teh. Tuh, teh ieu teh. Aduh. Berkobor abah tanggal manggih rokok. Kamu ngopi bisa ditemlokeun menang nganyuk da ieu mah. Bayar. Hah? Aduh. Kurang botakan, geus botakan. Busur botakan. Busur, busur, busur. Punten, punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring sadayana ti kru Bacang Official nyuhunkeun dukunganna kanggo para penonton, para penonton, pemirsa, pemirsa sadayana, nyuhunkeun di rekan gitulah, nyuhunkeun bantosanana, nyuhunkeun di like, like, share, komen, subscribe. Hatur nuhun. Nuhun.